ku kokot maneh cekelan HP-na. Ganeng si Arek bubuka aing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggil deui jeung urang. Bisa ngedit mah maneh. Cicing kumaha ngomong-ngomong. Aya si Igo guys di tukang lieur si teh mah loba bacot ini keong-keong lain da. Lieur aing mah. Alhamdulillah abdi ayeuna. Alhamdulillah disuguhan genca. Mana mau oleh-oleh teh kade percuma sih ngomong alhamdulillah nyuguhan. Urang teh ngomong lagi nyusahkeun kayak babaturan. Ganeng. Ya Allah, jauhkeun abdi ti Sirega nu goreng patut. Amin. Tuh aya saat di Ganeng atuh aing rek ngomong. salah maneh baturkeun live ieu dijieun konten wayahna da urang operatoran hampura. Kumaha beungeut. Guys, baik abdi mah aya mah rek teh konten sini. Kirancaan eta teh HP-na. nya. Abi sareng Kang Roni anu channel YouTube-na eureun jadi preman. Loba pembacara sudah asup angin. Tepangkeun heula penten abdi kalua jeruk ieu ditepangkeun heula ka pamirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun sim abdi Kang Roni anu gaduh channel eureun jadi preman tong ngilap ditonton videona. Si tonton di komen, tos di komen, di subscribe, tos di subscribe baik hati di share nya. Mudah-mudahan anu tos nge-share video abdi nu ngadukung enjingna cing kengeng milik. Amin. Amin. Ieu teh Kang Roni ari abi saha? Sosok ilmiah. Sosok ilmiah. Aya teh kan Kang Roni teh dina channel YouTube-na teh eureun jadi preman. Tah, naha namina bet eureun jadi preman, tapi punten eta acana atanapi Kang Roni teh dulu teh preman heula, terus eureun atanapi eureun heula. Mending eureun jadi preman daripada eureun jadi ustad emang. Asa bohong. Tah, sok mangga diwaler heula waktu sareng tepat di haturanan. Abdi teh kararesan ngadamel channel eureun jadi preman teh udah wujud sanes disengajanya Gitu. sanes disengaja cuman kengeng ngimpen ngimpen saur abah ngableg-beg kana rarai abdi yang hidup teh kudu eureun jadi preman. Masya Allah. Gitu. Asal lama channel abdi teh abdi kita ngobrol sareng bojo asal lama erek ngadamel channel teh eureun tua. Eureun tua. Nya Puasa. kan berhubung awak abdi nali itu si ieu mah tarina rek eureun hirup. Channel eureun hirup mane mah. Pae aing si eta mah berhubung awak nali tuh lamun abdi gaduh channel eureun tuang mah anu percaya. nya Gitu. Jadi si itu ngomong wae si anjing. Tah, janten kieu apunten sarta acana abi teh. Nah dipikir-pikir tadi kira loba hapunten gitu. Apaan hari memeh lebaran gitu. Lebaran inca. Aroni, Bulan apakah Aroni teh raras kapungkuran teh preman atau napi kumaha? Ini kepo nya. nya. Bertanya. Kita pingin tahu atau pingin tahu banget Pengen tahu banget. Dasar ulah. Lain di sidik-sidik tadi kayaknya ada sebenarnya mah da abi ge lain teu bisa nya. Abi langkung bisa ti ieu gayana gitu kan. Ieu mah cek pariposna Oper teh. Naon emang kabeungetan maksudna alay-alayana gitu nya. Cuman mun abdi alay riweuh nya. Pajida. Coba pecakan. Tapi keur kieu disauran dengan kata-kata mesra soalnya. Apa saya? Anjing. Aduh. Hey guys, bener teu nyangka. Abinya karek ketemu ayeuna jeung Aroni. Pas dina meninggal dina YouTube eta napi di tepas sok aya di tepas. Duh Aroni euy galak kitu Aroni teh cek abdi nya. Geus ieu mah rame aslina asik. Teu nyangka aslina tadi pas pertama ketemu abdi teh sieun gitu nya. Sieun dibegal.
boro-boro karena bega geuningan kaserian guys, geuningan Aroni teh lebih-lebih ti abdi tah kitu. Kela ku abi dipotong. Tadi bahasa pas ngomong Iya. sieun ku Aroni asa kasinggung. Oh. Ya sigangan disarwakeun di dieu jeung dedemit. Cicok. Setakut itu kah? Takut itu kah? Kami jeung genderowo ya. Takut itu kah? Masya Allah, lamun jeung Sirega mirip bener mah. Aing mah generawan geus payu. Padahal mah juri jarian can payu-payu sia. Lain can payu urang mah ulang daekeun. Nah, Dodo jantan Aroni Ulan. tuh. Aroni teh asli Eta orang rokok dieu. saha eta keula eta rokok saha? Misalnya emang aya sia keur. Abdi asli mah orang Garut, Oh, asli ti Garut. di Ciklet. Oh, Ciklet. Iya. Wow. Ciklet tapi. Wow. Ciklet mah men. Alhamdulillah. Ciklet. Abi dikasih kelebihan naon di turunannya. Ya. Abdi pang beruntungna. Subhanallah. Abdi ya istri teh nu ke-25. Mah? Asli. Sada ucing ngawin ke. Sekali di Mungkin seberiji? 25. Oh, asli teh asli. Insyaallah asli. Jadi istri teh 25 siki. 25. Nah, Nu dihitungna eta teh. Maka hitungna teh teh. Kahitung. anu teh. Hah? Ya Allah, tapi berkah. Eta teh nu di So- anu so- dikawinna. Ayo Soalnya- kembali lagi kita 7 orang terima kasih. Abi Sudah hadir. Terima kasih. 25 kali kawin lain kahayang. Ada sepuluh. Ya, lain kahayang. Ya. Tetapi kebenaran. Ini menuju sini. Nah, Sini, ini. itu barangkali kawin. Abi 3 kali. 3 kali. Jauh. Tilu kali teh nu terakhirna ngan 2 bulan ditarik ku debt collector ku mertuana. Aing jujur mana Teka cicilan. teka Lain cicilan. backup keun ke dia. Oh, gitu guys. Ayeuna tapi ayeuna urang masih kene rimbitan akhir abi gitu masih. Untuk Sudah. duda Abi. Duda naon ya? Duda Balangsa. balangta eta duda dia teh disebut duda balangsa. Sapaingannya permisa ieu prediksina teu salah. Pertama ieu asup ka imah ka dieu pasti jelema jomblo cing teh. Geus kabaca teh kajawan teh palas beungeut teh palas. Da saha nu daekeun atuh deu kieu. Aslina meon teh. Ieu guys, Nah, urang cok. jadi bingung aing jadi dempet kuduaan ku utama aya si Igo ya aing ampun jadi kuduaan ya Aroni. Tapi ulah leutik hate sanajan urang beungeut goreng patut rupa oge siga Pas-pasan. asin cucut Ya. komo lamun urang keur cemerut camutut siga tutut Nya. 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 Nah, ulah leutik hate dibere pelet tuh ieu hayang nurutan 25 kali kawin. Hayang atuh. Serang ieu. Tapi ieu ngomong ieu ngomong tuturkeun ulah aya nu kalewat. Nya. Lamun aya nu kalewat balik keluar di imah ieu burut. Amin amin. Tong tarik ting mieun aing keur live sia. Masuk we Sok, bener hayang 25 kali kawin. Karena kalaunan jadi bagi dua mana riweuh. Ku aing teh keur live sia. Ya lepe-lepe si aing mah keur konten. Oh, mana tong tarik teuing da gede aing live. si HP aing dan HP maneh aja. Kira-kira satu Terus menang ngakirakeun urang Ulah teh perlu dibaca ya komentar. Oh baca we kumaha sorangan ya ku aing baca da aing keur konten si gelo tuh si Diwan datang aing maneh ka dieu Diwan ka dieu. Tah dieu guys ai Sirega mah sumpah urang mah. Sia nu ngalieureun batur keur heulaan sabi live-na da. Siap pertama aing teh paehan keur orok anjing na kakok asik. Segede aing Nah enak. beginilah anak yang cuma sampai Kieu guys jadi teu konsentrasi ieu nya gara-gara si Ublak Barokah teh goblok anjing. Aroni tuntung aya Aroni tuh saya lamun teu ku Aroni dihalangan geus teuing dikumaha si ieu teh ya Allah. Tur masa ngahalang. Pek teh teuing. Salam. Salam. Pek teh teuing ngerek dikukumaha. Oke guys, Rangeo. Aroni ya bertanya Teh. Aroni abi mah Jadi lagi goreng keseruan kita bieu alhamdulillah abi tulang meret cenah. Terus jasa. Soalna abi teh seueur ka bogohna cenah. Saur adenzim. Oh, hayang pelet. Henteu abi teh kajian banget goreng patut. Tapi share ka bogorna. Mohon sok picitna pelet itu. Bisa we ieu gerak kagok. Ya tuh kumaha aing. Geus sana sieun kontenna anjing. Ini kenaon gin? Anjing.
dibalikkeun kamerana, dibalikkeun guys. Geus aing mah geus anu lah guys. Loba pengganggu sumpah guys. Karena konten sedikit. Sorry atuh. Nah, tadi ada di telepon kengen euy. Padahal eta aduh anjing mah. Sareng ka bedaog. Cicing heula aing heula live-na, kadarak maneh nyieun konten aturanna kitu nah, maneh mah urang keur live. Jujur, nyieun konten. Tapi wae. Lagi di rumah. Oh nih. Mun apa rumah lah. Dadah. Nah tadi atuh. Aduh, anjing. Gitu guys, loba gangguan Aroni, salam Aroni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mong sakitu sementabis Mang Rupi di seueur gangguan namanya pasial si Sarangka Bedog mah si Asbak Kohek mah si Sol Sapatu alieur pokona mah urang tutup heula we nya. Mangga Mang Miun tutup heula. Oke, engke dilajeng deui abi nyungkeun di waktu si Kak Aroni kita ngobrol serius. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, cak grampes.